lamun kurang, lamun kurang reksa ati. Tunggara ma, tunggara ciri bela anai manis. Mun kurang pada saat tunggara ciri bela. Cerita ngayunkeun ka megama.
senajan maksanya. Hendak pun
diginting pada
Dadi na lui.
Thank you.
Sini dong bang. Apaan sih? Kita ngawih yuk, mumpung belum maghrib nih. Kok ngawih? Kirain apa? Laki yang ini dulu. Iya dong, payah kagak dulu.
Wisi. Aduh. Isu balakan
kanapi. Turi, Pak. Masih jajak Kak Kene gitu. Abdi masuk iis we ngaku jajakan. Padahal mah di bumi teh uluh ruai. Wartus katengka ku menggarwa atanapi teriba masih jajakan urai sote intumito hanam Ting-ting tika pungkur milari istri sampurna kan iya abdi istri ini sumperna teh ayak dei pamundut hoyong laksana mana gerawaksa kapalai morek di kumpa sur keneh kan daungkeun geura ye hayang mikak sapertos leni marlina encer kitu mah teuing katuangan mantegan